dia santri gararaga. Naun heula anu heulakeun urang teh geus boga duit. Saheula? Indung. Coba aing hayang nanya. Indung, bae nyandung, Mbok. Geus nyandung bedul tadi ke kudu ku duit. Indung heula, Mbok. Hah? Indung. Jauh ka Indung. Urang. Sanghyang Sirah kumaha bok maksudna eta? Hah? Sejarah Sanghyang Sirah aja abik keur bulan irantos di Sanghyang Sirah abdi. Aya naon? Atuh kali tu bae ka Sanghyang Sirah. Atuh lain aya naon? Atuh teh guha. Aya guha, bok. Guhana di mana? Atuh eta di Sanghyang Sirah. Di mana? Nambahan batu. Narep bae batu. Di mana? Di jero eta, bok. Di jero. Di masjid. Duka. Alah. Kabeh ke luar negeri di mana tempat mungkin kadeh heula mah panghuluna. Iya. Sejarahna kumaha eta Sanghyang Sirah, Bok? Aduh panganggeusan sejarahna mah urang kukumpulan sagala nanang. Panganggeusan. Iya di mana ieu kiwa di nuli di upang kulit. Dadana ieu. Dadana bener, Bok. Iya. Lain ti corona, Bok. Hei, di corona mah tuh. Di mana, Bok? Di kawung. Numpang deket pangjalan Cimahi. Oh, saya dalan. Kabeh deh. Lagu teka di sana mah. Mau panggil buntut. Iya. Mungkin di situ lah mungkin dia. Menghayang jarah asuk ke jero tetelana di dia. Tengah masjid gede. Kita mah jarah gede di Tusia. Kemari, kira deh jarah. Berapa bulan, Den? Ayat 5 bulan, mah. Empat bulan, Bok. Tilu bulanan lah, terus disenggang sirah. Kemari. Atau kira ini harus kelar. Tanjung lama, terus di cawor. Iya, benar. Kira ini harus jalan mobil, tiri atau langsung ke ujung kulon. Ini kayak panjalan tol ke Panimbang, di Serang. Tukaruan sama jalan tol iya ti dia langsung ke ditu untuk buat kendaraan karena mobil datang ke ditu ke asup kendaraan tak sayang sirah asup kira di kemah jaganya kira di kecil iya deket-deket ka iya bok deket-deket ka tereh berarti tama nyaman kak emang kagak hal yang gila di gurakan naik dimana hidup ngebadak dibikin iya dan dibikin ke Allah ke anak Allah kabeh ge. Mantak ge cek emak ge. Tuh kocok tetep kaleuti. Nutur-nutur hayangna, hayangna tuh aur jeung bae. Sanghyang Sirah tempat naon eta, Bok? Alun tempat naon disebut yang eta huluna eueuh di pangangeusan. Atuh dang hulang dia kan. Sanghyang Dampal kan Boknya. Sanghyang Dampal, Sanghyang Puser. Sanghyang Sirah. Mantak ge. Dia cuma maksud yang saya ayo kita lawan kalian iya mebak mana mebak mana kalau biro bumi nggak sama mana benar kok iya masa alam malaku dahnya di ketugan tadi tak Gunung Pulau Sari Gunung Pulau Sari kapan ku dan Soekarno tadi dinya Pak Tila Soekarno salahkan negara teh ya. Iya. Tegal Watu. Iya. Ya, kan. Ya. Iya, benar. Benar. Mama sabar. Iya. Darah kadinya. Aya pamajikan anak. Bo. Anaknya aya cerik ngarontokan emak. Nyatu ge di huapan ku pamajikan anak. Hari eta Mustika Banten. Bener ayana, Bo. Mustika Banten, Bok. Mustika Banten aya gitu. Sa anu nyekelan ambo? Atu aya nanang ge aya. Iya. Mustika Banten, Mustika Jawa, kabeh ge aya. Sakumaha dewa, dewa angin. Iya bener. Dewa seuneu. Bener. Dewa anjing,
Dewa ucing kabeh make dewa. Hmm. Nah. Ari eta mustika banten naon bentukna, Bo? Mas kitu bae ta mah. Moal akan dijakan. Bakal dijakan boknya. Melenda. Ai dia santri gararaga. Naon heula anu heulakeun urang teh geus boga duit. Saheula? Indung. Sabain hayang nanya. Indung, buah nyandung bok. Nek naon nganu bedul tadi ke kudu ku duit. Indung heula bok. Hah? Indung. Jauh ka Indung. Urang ieu mere yakin piatu nu mana heula. Nu dibere saheula. Iya. Anu miti aya naon heula. Hayu gara. Jadi rawam sia. Hayu mah sapinter sia nya nyangkeun emak jawab. Nu miti dibere. Mimiti aya. Urang boga nek mere saha heula tuh. Mere awak sorangan heula. Mere anak pamajikan heula. Jauh dia. Asia leumpang kusang kunaon? Suku. Ya ku dampar suku ningkatna jalan heula. Nuh tungtungan jalan. Hayo gerak ka mana dia leumpang? Mere tungtungan. Mere amal heula, Mbo. Hah? Mere amal. Naon? Mere amal heula. Naon amal? Zakat heula. Kae minan kana jalan. Dia nek ka mana jalan? Hayo gerak. Balik deui. Ka bumi berarti ka ibu. Ka ibu. Ki atuh ka indung dia ge eueuh jalan mah. Nek ka mana? Maksud ibu ka geus kudu daek ulah yatim piatu miskin jalan heula senang neng itu nggak siap kudu nama bersihan jalan bersihan awak bersihan enggon enggon naon iya enggon awak jalan pemikiran iya kudu bersihan iya. Ulah ngalokeun kembang putih iya kudu putih hata sorangan kudu bersih ulah ngalempekeun awi lempekeun hata sorangan iya Allah kabeh ge berarti lamun eta lamun boga milik eta babasan ka indung ka bapa aing mah nanyakeun lain bijilna lamun bijil betul ti saha iya eta mah mulai aya naon kapan mulai nanaon aya ge jalan mah geus aya tuh mantage kudu ya.